Ngopi ya? Hei, pagi-pagi ngopi pakai rokok Magnum. Waduh, enak rasanya. Wah, eta boga anak mah dulu amat, eta ngopi molor ge. Pokoknya yang kawin. Tes dicah anjing lagi. Hei, Hei, naon Pak? Anu teh ngopi melulu. Naon Pak? Atuh coba ngelawan nangka jeung Oki jeung eta sa Aldi. Dulu amat coba apa yang kawin. Ulah ngopi bae coba. Atuh ka mana ke kieu bareng gawe naon coba naon perusahaan naon gitu. Keudeung Pak ngopi ge heulaan ayeuna mah. Ngopi melulu heran aing mah ngopi dahar ngopi dahar. Coba naon pagawean coba. Keudeung. Ampun. Ongkoh hayang kawin tapi cicing bae. Atuh coba kaleuweung-kaleuweung. Heuh keudeung Pak. Jual teh barang atuh duitkeun jeung kawin. Ngopi be heulaan teh Pak. Ngopi teh koping mah. Oh, keudeung di kaleuweung ye. Dah. Rokok mesti diisep. Urin gitu. Anak teh ngopi ngopi. Jangan lupa kopi. Yang isin lah kajeurkeun mah geus areueuh lah. Ngeunah orang ieu. Aing di mah ge diambekan bae. Aing kaleuweung lah aing nyamper hideung. Teh aing tembak. Hideung aya nya di mana ya? Assalamualaikum. Dung. Salam, hei. Aing naon ieu? Kaleuweung yuk. Ka mana? Aduh, aing diambekan bae di mah ge. Ih, aing aing meeting dong jam 2 ya. Kira aku sih ya, jeung baturan aing kesel sorangan mah. Ya itulah sakedeung we. Ayo tuh. Ambil ke sana jam 2. Di manakah engkau berada? Sahabat lama yang kutunggu telah lama ada kabar darimu sahabat lama. Aing kurang sedikit ya. Itu Adul aingnya. Kabar aing si Adul. Mananya? Sabarang aing digusurkeun doang ku tukang cabe jeung tukang kopi. Ayeuna eueuh jejak. Boga leuwih mah nya. Dari ieu mah dahar bareng, es bareng, mandi bareng. Kacok buncok bun bareng aing. Ai, dul sia mah. Ayeuna eueuh. Boga leuwih mah aing mah. Telah lama tak ada kabar. Woi, darimu. Woi. Naon? Garia. Kos tong ngeret bae sia. Tangan bolong kieu, panas poe. Lieur hulu aing dasar mah. Ai sia ieu tanah saha di dibabawa. Kudu balik deui karet. Monyet. Telah lama. Bener ai jelema teh eling. Ai sok kunaon? Garieun garieun. Mah aing be. Hey. Aing sia. Geus sia daripada ngagarieungan lemur. Mending ilu jeung aing ka leuweung ae lah. Ka leuweung aya naon ka leuweung? Atuh tiis-tiis geus di leuweung mah naon kek esan. Tak ada kabar. Teu cager ieu mah di leuweung aya naon. Ayo geus ka ditu ilu jeung aing sia. Tapi aing di leuweung ge hayang ngalagu. Kenapa? Sabodok kumaha cek sia intina mah. Ayo tuh ulah garing-garing. Bisi aya nu hudang. Duh, di pos nangka masak gitu. Jual aja. Kita ikan dulu. Ikan ya, Mang. Minta pos masak tah, ibu tah. Ikan ya lain. Ikan. Bisa naik itu ya nggak. Rip. Os ya. Rip. As. Aing bisa teu. Aing bisa naik sebenarnya mah ieu. Mah ieu nya. Tunggu coba tunggu. Aing. Yang lain. Aku saya udah tamat. Hei, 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 hei. Eh, awas. Ade, tukar sia. Salah sia, tukar mah. Goblok. Gawekeun aing ku sia lah. Tadi ge. Pong, ngala hiji apa dua? Hiji bae. Pong, anu mana ieu? Iya iya Pong, nu seungit mah ya, si kadu ieu mah. Asak ya. Ah, seungit kadu ieu mah. Bener be. Bang, sangap ya. Woi, kunaon sia Bang, woi. Kunaon, woi. Woi, kunaon sia, kunaon. Ieu aing woi. Monyet sia aing Woi, kunaon sia, woi. Kunaon, woi. Woi, coba peler sia ayo peler. Monyet sia gara-gara sia aing siap gencan sia aing belum. Woi, dia namang siap gencan. Aduh. Coba peler sia tong ayo. Aduh, aing sing terjadi kawin doang sia nu peleran mah. Sia padu bae, bon. Geus tuh hampura aing kanjul. Monyet tenang kali lah. Urut deh, urut lah engke majuun. Bawa, bawa. Aing, aing nu ngala, aing nu mawa. Bae sih lah, itu doang enggak pada ketimpa. Emang kumaha eta bisa tuh beungeun aing beak. Ya. Kasaulannya kasaul lah. Ini nang kana tak? Eta siki aya siki. Siki naon? Siki peler. Eta sia padu bae ngomong ke gabah. Atau aing usikian mau bisa kawin bendeng. Ah eta tah siki nangkan loba tah. Banyak aing make siki nangka. Atuh geus make emang loba supaya loba. Ini selalu loba omong. Ka mana? Urang gegawe ka mana ke? Ayo, jangan-jangan naon urang. Itu. Ngomong nangkan. Yuh, rin amat ya. Balap yuk. Yuh. Yo, di dia ki tiis ya jigana. Aduh. Di dia sia. Ratul aing buka ruruyuk, geus henteu aing. Manja sia aleman lah. Daripada di lemur ngagaliengkeun sia. Eh, main di dia tiis ceuli. Aing poho, kadek aing kalagu. Kalagu di lain. Hey. Kos nu edan bener mah. Di mana ke kau berada? Coba eureun. Lama yang Garieng bener. Teu di lemur, teu di leuweung. Kudu bae mah. Nyiram doang namanya jelema, nyiram. Kamu sahabatnya. Ayo lah tadi tuh sama di saung. Nah, saya. Sampai. Aku rindu semuanya. Ki, nakasa yeuh. Sahabat. Naon? Nakasa. Wow. Saya. Eh, bukan aku coba keun. Eueuh doang Aing paling. Paling. Hey. Atuh ming hade bawana. Aing nang karulan. Hah? Ayo. Iya. Nang kana pasianan nu diasupkeun. Hulu sia. Boloon sia. Geus banget. Macam anak buah aing jadina. Kudu nurut ka aingnya. Ayo, tadi bae. Mede mantep tak deung jeung coel. Hei, bener be, ieu pucuk mede meni gurih teh gurih ya kajileun age. Aduh lah. Ayo lah. Dahar ke deung. Oh, mantap pucukna. Ieu mah deung dahar ge mirasa ieu mah. Buat nambah ieu mah 4 kali gede. Sambal terasi pokokna mah ieu mah. Usam-usam kieu teh cangak panonnya. Gurih lah pokokna mah. Mantap ieu. Aduh. Mana di? Tuh tonggoh deung. Kan ieu. Deung duina tuh deung. Mantap ieu mah. Emang aya bener kudu kaleuweung. Ini mantap yang marorontok ya. Udah itu. Itu tuh belah ditu loba tuh. Wih, deh, hui tah mantep eh. Yo we. Kalau hui mah mantep tah. Asli ya. Gorengan no. Bedugna tuh dibawa poho aing. Ih, sia mah lengotan bae geus can-can kawin. Poho aing. Aing nyokot bedog heula nya. Anu jangan nyawat aing di dieu. Ih, budak-budak lengotannya ih. Pada cara aing meureunnan. Ih, bedog kuat ketinggalin dia aing mah. Ampun. Aing ka mana ieu? Tung. Oi, naon? Nangkal lo. Lu bener sia. Oh. Eh, aing mah. Eh, ok amat nangkal ngora. Nu bener sia nangka aing eueuh. Nangka ngora aing meni mantap tetap jeung coeleun. Nangka udeung. Bener sia. Heeh, gitu. Eh, saya ini madongna nya. Aing aing mah saya monyet doang. Tuh mana yang mah, lamun maling di lembur ieu mah. Geus lah. Mantap ya, Pi. Hei. Sia ulah bebanyak kesalahannya. Ah, moal aing ge. Ayo, ipan sia menang aing menang meureun. Ya, tempat bagus ya. Mana kah? Istirahat heula urang. Ieu geus kieu urang nangka jual ka saya. Ayo masalah jual mah sebelum nyaho. Kunaon pan aing ge sarua bae urang. Sia mah intina menang duit bae di aing. Oh, asal kabagian bae aing. Oh, gitu. Oh. Ganteng heula aing tuh. Ganteng teh aing. Ih, daek meureun. Ganteng goblok. Oh, ganteng, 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 ganteng. Oh, gitu bagus. Ada keren kieu. Geus lah urang tangan bae deui malingna. Ayo geus lah jangan. Aing mah jebur kan geus lah. Tinggal mana tuh? Itu bener bener. Malingna tuh. Ayo, geus. Bawa Bukan kitu nya. Kunaon sih ya? Oh, henteu aing ngising. Ngising nya. Bener. Oh, cicing bae sama di dieu. Pan siapa mau nangka? Da neng pokona mau aya bae duit mah sia. Oh, aing nangguan sia. Bodoh. Itu jelema aing tinggalkeun sorangan curiga aneh ngising mah nya mau. Woi! Woi, woi. Aing nangka sih nya. Henteu mang urang mah, woi. Bohong sia. Lain, Mang. Bohong, bohong. Sia. Mang, woi. Tarik, tarik, Mang, lain, woi. Mang. Tarik, tarik. Mang. Lain, Mang. Bohong sia. Mang teu. Tuh oki. Oh, Mang. Yo nangka lagi dijual ka urang yo. Oh, sia kitu bener, ge. sia. Itu urang Mang. Mang, Mang. Satu, dua, tiga. Oh, sia tah. Nang aing main paling-paling bae sia. Tuh aing bararek sia bon. Geus tangan oke. Itu anak batu dia belum goblok. Wah, bureng yo tangkal. Aduh, aing ngelujung si Oki lah. Bangsat doang. Aing kena getahna. Assalamualaikum. Mang. Assalamualaikum. Salam. Angki. Iya, Mang. Orang ngajual nangka ya. Nangka di mana Ki? Nang di kebun urang tadi ngala. Ih, asa kata ieu. Iya tuh asak ngora apa? Hei, nangka ngora 2000, nangka asak 15.000. Bila mun asak 15.000. Oh, coba cek heula tuh. Lah, asak Ki. Masak, oh, benar. 15.000. 15.000 berarti. Lah geus kajian lah. Menang rokok ieu mah. Ya kan ini lah. Ini nyokot ininya. Ya. 15.000. Mantap ya ya. Beli tinggal apa ya? Ropi lah lah ya. Lah, makas gitu. Diablkeun lah jatahna teh mah. Iya, kita Oh, ya. turun Mang ya. Nah, terima belinya. Ah, mau jual ya oke. Lah lumayan gini hakan Jumat atas Suryadi Sarmani kalau di Paraban lah sebelum sirah sarmuka. Enak itu be. Imah tahu aing anu mawa. Lumayan. Dia jaga kaos ya. Cuma pakai kaos ya kan. Galak dia. Oh, astagfirullahaladzim. Naon deui? Sampai ka aing tuh dibawa. Ih, sama aja mah lengotan naon ge. Mah ieu aing. Kampek mah. Ngomongkeun ke bae jeung kaos ya mah. Mong, kata si Oki kudu dikumahakeun kurang. Kenapa kapok eh? Paling bae. Ieu aing ge eta ya budak bangor. Kakak sameureun. Nah, jawaban bager katanya. Oh, yang yung kayak mana? Ayo lah, minta panggil. Yang deui lah. Ayo mah deui, kumaha Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mana bawaan? Lupa aing maling ngan kageh. Anu maling gua masih. Tadina kieu, Mang. Itu yang di saung bae urang lo. Urang mah babad bae tah jeung ieu si Imong. Jadi kecak nyangan. Eh kalau manggih pucuk, Mede. pucuk mede. Aneh ben ngangka bae nu maling kumaha eta emang Itu di saung, Pak. Oh, aing pas ditong teh geus eueuh nangkana. Anu mawa Asak nangkan asak. Asak. Hayang nomornya. Cuma bekimer nama. Eta karung eta karung. Nah, ini eta. Bisa. Eh, si Pak, Tapi punya. Pak eta mah nangka urang. Urang kumaha nangka urang. Eta tadi mang bener nangka nangka urang. Pak nu ngajual tadi oke. Tadi nang nogar-nogar tadi. Nyapot ketimpa iman ge tadi. Masih. Ka mana oke ayeuna? Coba tanyakeun nu bener tah coba bener tah orang oyong talian lah. Ayo lah. Gantung. Tanya tadi tuh. Kumaha lah oke. Nangka di kebun aing dijual ka aing kumaha heran aing mah. Ih, yang ketipu kok. Bisa tanya oke lah kan itu. Ayo lah. Bah dia. Gotong oyong urang panggilan abak. Duh, orang ketipu kok oke, insyaallah ieu. Eh, nah mahal 15.000. Emang aduh ngeunah ngeunah mana ka asak tapi nu aing aing keneh. Yuk mulai. Eh, ongkoh hayang kawin. Atuh ka mana ke kieu bareng gawe naon sih bareng perusahaan naon gitu. Kedeung Pak ngopi ge heulaan ayeuna mah. Eta siki ayo siki. Siki naon sia? Ya? Siki player. Goblok sia. Kedeung yang nyebutna. Kunaon? Pancen pindah sia. Atuh ente maksudna beunangkeun heula, beunangkeun heula maksud aing. Oh. Tuh si Acek itu bener itu. Oh, jadi untuk kudu nangguan ngomong oke jang geus. Oh, pung. Gerak. Bohong sia. Henteu mah, henteu. Bohong. Ian mana ka aing? Mang henteu. Nyebut tuh oke. Atuh iya. Tadinya. T2 kene T2. 2 3 pa hiji. 2 2 3 gitu. 2 3. Yuk, mulai. 2 henteu mang teu. Bohong sia tah. Nang aing main paling-paling bae sia. Oke, Dang. Woi, tah digerebek itu. Eh, Digerewan teu. Gampang biasa bel. Geura itu. Lempang-lempang dia. Lempang. Yuk. Lebok sia ngangka aing main paling-paling bae. Tuh aing bararek sia bolon. Geus tangan oke. Hop, Bang, hop, hop, tahan, tahan posisi. Yuk. Itu anak batu goblok. Usurian. Lagi. Nah, bener aing bogana. Aing mabur aing ge. Itu mau aing dialungkeun. Itu dia digugur. Kene dialungkeun ieu mah. Tuh, itu bener. Tuh, itu, tuh, itu, tuh, itu bener aing ge goblok. Abur aing mending jualan ka aing.